bapakku Dadang Kuhariri. Midang Dadang Nusa Urang, Paku Dadang daya no bage kajong jona. Hari Paku Dadang anu bageun bongan angka. Ceuk ingetan rumasa bapakku Dadang neundeun hareupan. Hatur nuhun bapakku Dadang. Ayeuna bet lekasan nu aya ukur cateuran jajabur barang penta dewe tukang kendang. Nah janaka pegat carita manusia tekumakumawasa boa hajat ibu hajat nebalakeun angin kersa anjeunna kumaha teh wae mun beurang sok kabayangkeun paku Dadang pun peuting sok kaimpikeun hatete daek baler teneng sumelang kanurek ulang nguriling di jaro pikir kolebat mas gres di jaro rasa pikir melit ku meremping tibelat kan usah perantos karaksanakeun menawi dina lagu.